Hadirin santriwan santriwati, hormatul subhanallah, insyaallah dina wengian ayeuna urang ngabahas salah sawia sabda Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang tilu perkara menjadi pokok dina kasalahan disebutna ummahatil khotoya, pokok dari semua kesalahan. Ieu hadis aya dina kitab Nasoihul Ibad bab kasalapan dina makalah anu kahiji. Kumaha keterangananna? Keterangananna patus sapertoskeun kieu. Allahu ta'ala ila Musa bin Imran auha maparin ke yuksaha Allahu ta'ala Gusti Allah ta'ala ila Musa ka Nabi Musa bin Imran putra pamegetna Imran fit Taurati dina kitab Taurat. Dina ieu keterangan Kanjeng Rasulullah nyampaikeun sabdana Allah nu didugikeun ka salah. Kumaha Kanjeng Rasul? Inna ummahatil khotoya. Saenyana pirang-pirang pokok dina kasalahan salah sun eta teh aya tilu. Upami ditarik kesimpulan dina ieu hadis nyebatkeun aya tilu perkara nu jadi pokok dina semua kesalahan. Naon cenah nu tilu teh? Hiji dina anu tilu teh al-kibru nya eta takabur. Wal hasadu sareng kana hasud. Wa'ir saran anu katilu kada damas. Sampai terang kada damas. Kukuh warung kada damas lamun bahasa kidul mah. Pada saat maka kumpuh min hatina anu tilu tesit satun jadi genak. Maksudna kia saur Kanjeng Rasul disebabkan ayat tilu anu jadi pokok kasalahan tina anu tilu eta teh tu genep perkara ditambah genep sareng tilu jadi salapan. Prasebabkeun tadi bahwa anu kahiji tina pokok nu matak nyumpikeun kasalahan beh itu na bisa jadi dosa teh al-kibru kahiji takabur. Takabur teh naon jeung basa urang mah? Sombong. Napa? Dina ieu kasombongan sombong teh merupakan sifatna musuh manusia. Bukari musuh manusia sah. Aku mubin teh sahatnya. Setan. Anu sombong mah setan. Maka dina surah Al-Baqarah disebutkeun ketika Allah miwarang ka malaikat sareng ka Iblis miwarang sujud na hormat sujud penghormatan ka Nabi Adam, malaikat mah ngajalankeun instruksi Allah nya eta na hormat tahiyatu Adam itu imti'ana tempuh di payuneun Nabi Adam eta malaikat. Kumaha ari Iblis? Aba wastakbaro. Aba ari Iblis mah ketika dipiwarang ku Gusti Allah miwarang sujud ka Nabi Adam malah nyebatkeun aba akhre.
Ahalim wastakbaro sarentak kamu sombong eta iblis teh. Umpami dibahasakeun ku urang kalimat apa wastakbaro apa nyebutkeun alim. Wastakbaro kalian masih argumen ka Gusti Allah teh. Wastakbaro teh takabur. Lamun dikalimatkeun ku kalimat urang ah alim abdi kudu sujud ka Nabi Adam. Maknya abdi kudu sujud ka Adam da abdi leuwih mulia daripada Adam. Eta wastakbaro. Ya. Apa nyebutkeun alim? Wastakbaro ngabela sorangan. Aya nu kitu di dieu. Ah hoream teh kudu ngawakan manehna kana dari tengah otak ka urang. Aya nu kitu. Aalin kudu mereka seeta mah da dina mana eta boga ge terang mereka abdi. Aya nu kitu. Eta teh sombong. Eta teh takabur. Alin takabur teh pada melandana. Atuh berarti anu takabur eta teh jalma sombong mun saya seeta. Ya. Artinya desa kaya dari sifat sombong, sifat takabur itu merupakan pada pelanana iblis, pada pelanana setan. Maka lamun aya jami pada pelanana sombong sareng takabur berarti eta teh setan balana setan. Bu, Pak, santriwan santriwati. Dina keterangan anusaris, dina ayat kursi nyebabkan. Saya tesna nunamina takabur, nunamina sombong, itu adalah mahkotanya Gusti Allah. Sekadai, sombong pantas lamun ayat di Allah. Takabur pantas lamun ayat di Gusti sabab dina keterangan bahwa takabur sombong itu adalah mahkotanya Allah pamaasna Gusti Allah nu mawi saha wae jami anu pada melamun dengan saukur sombong ngarasakan panna ngarasakaina ngarasakan hadena ngarasakan pinterna berarti jami eta atos mau karena papaisna Gusti sekaligus menyerupai pada melanana iblis. Ya. Jadi hindarkeun dina hate urang boga rasa pantanna, panghatena, panggenerna, pinterna, pangalusna, pangutamana, panjamorna, pangkayana, jauhkeun dina sifat pantanna. Ya. Nah jadi akhir keterangan tadi disebutkan bahwa nuna mina sombong, nuna mina takabur merupakan pokok tina semua kesalahan. Maka dina ieu keterangan disebutkan tina asalna takabur bakal ngabuahkeun dua perkara. Sakali deui berawal tina takabur bisa numbuhkeun kana dua perkara. Nu dua perkara teh hiji senang untuk disanjung. Disebutna al-mahmadati. Hayangna teh dipuji ku anu sombong mah. Leres. Bu, Pak, santriwan santriwati kadang kurang ketika aktivitas hayang dipuji teh. Urang teh migawe sesuatu rek aktivitas duniawi mah bangsa urawi mah dina segi ibadah aya teh dina hati kecil pagawean urang teh hoyong dipuji ku batur aya teh hoyong kitu pasti aya naon sababna bu dina diri urang teh aya nu ngamina nafsu la amaratun bisu
hari ini mendingan nafsu teh sok merentana teh karena perkara goreng. Nah maka itu sebab dina diri orang kubus di awal teh terus dipasihan dua perkara yang selalu ada di dalam dada. Fa'al amara fujuroha wa taqwaha. Dina ada urat temu ayah sifat takwa, ayah sifat ujur. Sifat ujur salah sawiyosna ketika aktivitas, ketika ibadah, hayang katingali kubatur, hoyong dipuji kubah. Berarti lamun pada melan hayang dipuji kubatur, pada melan etate, mangrupakeun pada melan anu takab. Tiasa oge disebabkeun ri. Jadi pada melan hoyong ditingali kubatur, kaanggo kubatur, ibadah hoyong kapunten kubatur, lain dipunten ku Allah, berarti ibadahna ibadah anu ri. Mansalpun neangan ku puji. Jami anu hoyong dipuji, eta ngawiskeun hiji jami takabur, dua jami anu ri. Sedangkan sekanya Rasul artiyahu yukbitul amal aktivitas ibadah pada melan tujuanana hoyong ditingali kubatur hoyong dipuji kubatur oke dinamina menak nujukan kan karena ayah batur berarti pada melanana sia-si capek gawe dekapan ini. Anu kadua bupa berawal dina sifat sombong atanapi takabur bakal numbuhkeun anu disebabkeun ambisi terhadap kedudukan, ambisi terhadap duniawi, ambisius neangan tahta jeung jabatan. Nah si Eta bisa gitu teh pelantaran ayah didiu pak adena nama mana bisa sukses pelantaran nanti sukses denganku didiu sama-sama Eta teh gambaran jalma anu soto anu ujuk anu ria anu takabur ketika pada melantaran katingali kubatur kulantaran kes katingali kubatur katingali kubatur atau dina hate nak bakal pasang serem bakal ambisi hoyong jabatan hoyong tahta hoyong orang lain memandang bahwa kita lebih baik daripada mereka. Ya, jadi sekali aku berawal dina sombong bakal ngabuahkeun anu disebut pupujieun saatas pupujieun bakal ambisi terhadap dunia. Anu kadua dina pokok numbatak nimbulkeun kana kasalahan teh walhasadnya eta hasud atawa hasad exactly ari hasud teh naon atawa di sakola aya teu pelajaran tentang hasud ari hasud teh naon hasud teh naon list naon hasud teh lah. Tarik atau tarik? Kulan? Tarik. Tarik. Kumaha hasud teh? Si saya nu ngalor teh, naon hasud teh? Hah? Julid kumaha? Sah hasud teh lamun teu paksa kerenana mah provo. Si kai provokator, bu, pedulian kurang. Ya, asumsi kurang terhadap provokator itu negatif apa positif? Negatif apa positif? Ayat itu provokator karena keadaan iri hati, dengki, enak, lamun batu menangkan enakan. Terus panas,
sirik lagu batu menang kalimat. Jadilah boleh dikatakan hasud itu provokator atau nabi ada orang terik. Keras. Cik, lalu cik bahasa orang hasud dan tahu. Ya santri cuma hasud deh. Lah? Bicara waktu hul kajami menang bunga. Gustuhul teh dipangan kesalahan anak supaya patuh teh ngewak kamarena menang bunga. Dengar dia surah Al-Hujurat di ayat 6 di kelas nanti anu bayman dia ya ayyuhallazina amanu istajibu kasiran min al-dhanni inna dhanni is ismun nu matak nimbulkeun kurang bisa hasud itu diawali daripada kurang teh sukun ai sukun teh naon berburuk sangka. Nah, mungkin hasud namun tekoreng sangka. Keras. Mungkin hasud namun urang untuk goreng sangka. Sedangkan sorbusi Allah minah surah Al-Hujurat disebabkan inna ba'fadhanni ismun. Nah, sorak. Goreng sangka teh bisa. Berawal tina goreng sangka, maka sarbusti Allah omat ulah goreng sangka sabab lamun urang geus goreng sangka tajasus kaituna bakal neangan kasalahan kan. Mawi diantisipasi ku Gusti Allah. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah kalian bersuudzon wala tajassasu dan janganlah kalian sampai mencari kesalahan orang lain. Wala yattab ba'dukum ba'dan, jeung kalian teh ulang ngabeja-beja ka gorengan ba. Kasalahan ba. Aib ba. Cacat ba. Sabab lamun kajantengan sapatos teh kitu berarti urang kalebetkeun jami anu hasud. Atas. Keras. Buktina hasud. Dina ieu hadis disebutkeun panasaan maka tina hasud bakal tumbuh anu disebutkeun hubul amwal resep karena harta. Resep karena harta. Cerita ya merata nawang kada damas geus kapere kudu namina harta. Lamun sareng Kanjeng Rasul dina hadis anu sanes ya rasul dunya rasul kulli khati'atin. Kupak nukisan nimbulkan kurang loba salah teh kulantaran hati geus kapeneh gunung namina dunya. Disebabkan dina hadis mah hirsud dunya ari kada demes kana dunya rasul kulli khati'atin eta teh pokok daripada semua kesalahan. Lamun ngacintakan harta teh dunya nu diomongkeun teh dari perjuangan TH, perjuangan TH, dunia obrol-obrol pasalkan ya Rasulullah man ahabba syai'an fa'aksara min zikrihi sahawai jami lamun geus resep kana hiji perkara fa'aksara min zikrihi maka eta jami teh bakal syukur ngobrol-ngobrolkeun eta perkara. Resep tanah, resep kasawah, pasti weh sawah keras. Resep tanah pada belan, dia berlaku teh pasti weh pada mau. Memata, paku, lamun jamin, gus ngalulakun kana pada belan juga. Mandelikun kana pada belan akhirat. Maka ketika milari dunia na mual kenal munamina haram jeung halal. Artinya ketika hate geus dipinuhan ku hukum dunia
rasa pisan kana dunya, maka jami eta teh bakal menghalalkan segala cara. Kajen batur lipun nu penting beuteung seueuh. Kajen batur sangsara nu penting urang mah meunang kabuh. Kajen batur rugi nu penting urang mah pun. Tah nu kitu teh jalmi nu geus kaluntepan kudu namina hirsul dunya. Kaosana Bu? Hirsul dunya teh kada demes kana dunya. Nu 100% cinta kana dunya. Mohon-mohon akhir akhirat. Eta teh berawal dina Bu, ari teh berawal dina hasud. Anu kadua na Bu, anu berawal dina hasud teh jalmi eta teh bakal cinta kana serba kesenangan dunia. Bukan tinggal di nasrohan kasur, Allah kumutakah hatta zulmul akhiras, sawfa ta'lamun summa Allah sawfa ta'lamun. Padu orang kualok di piwaran bunga, bunga lain nasabur, tetapi ada perintah di Al-Qur'an keras. Saya uyeuh teh ka hayang urang, tetapi ka saya eta teh diperintah aya dina Al-Qur'an. Dunya teh dipikaresep jeung kudu dipeangan ku urang, dan neangan dunya teh dipiwaran dina Al-Qur'an. Ngan anu salah neanganna bolokot, neanganna merdeut mokohokeun akhir. Silakan cari harta benda seolah kita akan hidup selamanya, kan cerita begitu. Tangan kebahagiaan dunia, tangan harta dunia seolah kita akan hidup selamanya, tetapi ingat akhirat seakan besok kita akan meninggal. Artinya ketika tangan dunia akhirat pula dipohon. Begitupun ketika orang musuh mengejar akhirat, lihat diri kanan dan kiri, ayah seseorang anu butuh pertolongan urang melalui harta urang. Artinya harta kudu diteangan, ngan ulah bebeakan neangan har, neangan kesenang. Terus ya Allah, alhamdulillah surhata zutumum makalbikan, ya kalian semua jangan terlena. Bermewah-mewahan, bermegah-megahan, mumpulkan dunia, lebihkan harta zulmul maqabir, lebihkan keajian kaya diri yang lahan. Kuma cekusi Allah, kalah ulah gitu. Dapat kawean kita mampang kawean nanako. Padahal ya nanako. Korun. Pakawean nanak salah. Ngumpul-ngumpul harta, mumpul ke tahir. Neangan kasenangan memohokin amin. Na'udzubillah izin amin. Izin dari tina anu popo kasalahan teh kaya disebutkan dengan hirsu. Cuk tadi disebutkan nanti ya kada dalam ayo toma ku tegas tanama toma. Ayo toma teh tulul amal, berangan-angan yang tidak ada ujungnya, berhayal anu mustahil, hayalan eta teh bisa datang yang bergerak. Kibu contoh nama ku Santi, doa di kerlapa hayang teh ngadara spageti atas tegadu, pusing itu cari gue di pokong bakal menang wang. Duh lapar hoyang tuang, cipu hoyang tuang mukul tanpa tuang bakal warak wang. Lu gitu teh tomaku. Ali tomate pula dipikami. Ali tomate berangan-angan berhayat ngalamun lumana lamun eta teh mustahil lamun kudu nerapkan yang kurang. Namina tom, toma. Maka berawal dari berangan-angan, berawal tina toma, maka bakal nabuakun anu disebutna
memperbesar perut loba dan hayang loba duit tapi nu loba teh barang tu hoyong maseueun pada bulan nu diseueun teh nya eta leuh sebut tinggalnya kurang ada kurang kali kurang ada tetangga kurang bermasyarakat kurang tesaran masyarakat tinggal jami ada berangan-angan kehidupan nate bakal leha-leha hidup nate bakal nyampe tenang we hidup nate hartolin cepet ke rumah hartolin itu dong jahat kodong ayang lomba duit tadi usaha gak harwe pakalnya teh jus barang gitu-nya. Jadi sekali lagi panggung berawal tina berangan-angan tomat disebatna maka tina tomat bakal ngajak itu jami dukaan depan turun namina tomat hidupna bakal memperkaya diri memperbesar perut dengan cara banyak makan kum tindakan jondo disebabkan kia man kasuro aklubu kasuro surbubu ayo posanti dan anak sabta janjikan referensi ya teh ya. Man kasuro aklubu kasuro surbubu sing sahawai jami anu loba tuwana maka bakal seger leher man kasuro surbubu kasurat namuhu sing sahawai jami anu seger leherna bakal seger bobo bupak lamun kurang gadu tak tanda baraya bobo lamun kurang kalis pakawai nanak obo jeng obo we nandakin pakawai nanak nangsa umur tak aku jengkul kuk tina seger tuan bakal seger leher tak seger leher kasurat namuhu bakal loba bor man kasurat namuhu kosa kolbu sing sawe jami anu pagawe nanangan sangkur bobo ngalobakeun bobo daripada aktivitas maka kosa kolbu bakal teuas hate eta sate kumaha teuas hate di papatahan teu narima di bejaan teu narima di bener tengarim namun cepat sakit rumahku kuras bohong kuras bohong teh kersalah di bejaan salah tengarima ngerasa diri nabis ngerasa diri nate ben benar lupa setelah berarti lakun kurang ngerasa salah banyak nyaritaku dina kemahma nyarita we ngayal we pada mana gitu ada kemahma kasirul kalam seueur nyarios yang tidak berfaedah seueur nyarios anu teu aya manfaat padahal sareng Kanjeng Rasul man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir sing saha wae jami anu iman ka Allah iman kana poe akhir paliyakun khairon maka sing tiasa nyarios teh anu aya manfaatna lamun kirana cariosan urang teu aya manfaatna auliasmut maka leuwih penting dia repengre teu guna mah cariosan urang deras kabu tiasa disimpulkeun bahwa ayat tilu perkara nu jadi pokok tina semua kesalahan kesalahan anu bisa nimbulkeun kana dosa hiji tina anu tilu teh nya eta pun bukan hiji nya eta takabur hasud tilu tong atawa kada gemes kana dunya kada Allah wa yaqul ma'in hafdzul kasbun pilih ayat karyosan kesapaan termana mata rangun karena mana apun tenang kasur bapak ibu sadar masa terwati
serta sandi tutup manami diri ayat pertarasan mana. Daya, daya. Kami daya kurang tutup keterangan kawasan negara. Alhamdulillahirobbilalamin. Aku tenangkan pun. Bila itu kami daya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.